Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah la haula wala quwwata illa billah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi washabihi wa mawala amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsiran. Alayah sadaqallahul azim, wallahu a'lam. Hadirin jemaah salat Zuhur Masjid Agung Sabaqah, Masjid Subang, Masjid Agung Subang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita telah melaksanakan ibadah salat zuhur. Mudah-mudahan amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada kultum kali ini saya akan melanjutkan kultum yang kemarin, yaitu tentang substansi dakwah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena momennya sekarang momen Maulid, ya banyak orang Jawa mah bulan Mulud. Itu. Tapi bulan Rabiul Awal, bulan dilahirkannya baginda Rasulullah SAW. Kemarin baru poin 1 ya kayak. Kemarin poin yang pertama, apakah substansi atau tujuannya, fungsinya, isinya dari dakwah Rasulullah Muhammad SAW itu? Yang pertama yaitu mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Tuhan bagi seluruh makhluk yang ada di muka bumi ini. Memperkenalkan Allah, Pak, ka manusia supaya jelema anu tadina nyembah berhala, nyembah patung, nyembah pokok kayu, nyembah matahari, bahkan menyembah manusia, supaya mereka menyembah yang membuat itu semua, yaitu Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang satu yang tidak beranak dan tidak pula diperanakan. Eta Pak, kunaon Bapak salat, sabu berarti kan yakin aya Allahnya banyak. Jadi tauhid heula, Pak. Akidah heula sampai memeres ibadah jeung akhlak. Jadi kudu bener heula naonana, keyakinanna urang ka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah berfirman dalam Al-Qur'an surah An-Nahl surah ke-16 ayat 13, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa laqad ba'atsna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut taghut. Dan sesungguhnya kami telah mengutus Rasul pada tiap-tiap umat untuk menyerukan sembahlah Allah saja dan jauhilah taghut. Jadi setiap umat itu Allah sudah dikirim apa? Utusan Rasul. Sehingga Nabi itu banyak Pak jumlahnya. Yang wajib itu cuma 25. Adapun yang dikirim oleh Allah, Nabi dan Rasul itu ada 124.000 Nabi. Sampai atas banyak dibahas. Dari 124.000 Nabi itu ada 315 Rasul. Tah Nabi itu terakhir Pak, Nabi Muhammad. Ya. Jadi nanti di akhirat tidak bisa berhujah kita. Kunaon teu iman ka Allah, da teu anu ngabejaan. Oh, tidak bisa. Setiap jengkal tanah yang ada di muka bumi ini sudah tersampaikan dakwah Islam. Kunaon teu salat, da anu ngajak. Ya. Tidak bisa banyak. Jadi sadayana tos kadugikeun dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti Allah akan berhujah dengan 4 orang nabi Pak. Jelema beunghar ditanya ku Allah, kunaon teu ibadah ka Allah? Gusti abi teh baru ibadah. Abi teh riweuh nguruskeun harta. Kudu dijuruk, kudu dipantau, ngalayah di tengah imah, ngebak ibu ku bandoh teu kalabok, japing bibir jamrong di kolong. Ngeunah nyandang, ngeunah nyanding ka dituna hayang nyandung dalu bating duit. Moal bisa Allah bakal ngadongapkeun sa Nabi Sulaiman alaihissalam. Apakah kamu tidak melihat? Hambaku Sulaiman, dia kaya jauh daripada kamu. Wah, ya. Saha sok papang beunghar di Subang dia. Boklim, punten. Pengusaha-usaha di dia. Moal nepi Pak Nabi Sulaiman alaihissalam nya. Sa Indonesia salim suyong geus mawatnya. Beunghar sa dunia Bill Gates moal aya satai kuku, tai kukueuna beungharna Nabi Sulaiman. Komo urang beureun teu berharta. Tapi Nabi Sulaiman kekayaannya walaupun banyak, tapi ibadahnya hebat ke Allah Subhanahu wa taala. Itu 4 hujah, Pak. Hujah nu kadua jelema miskin. Kunaon anjeun teh ibadah ka Allah? So Gusti Allah teh ibadah ka kami. Gusti rek ibadah kumaha beta miskin. Dari isuk teh sore
baju hiji resot mandi kalau sareng jami harja wae Pak nya. Maka Allah bakal datangkeun saha Nabi Isa alaihissalam. Tidakkah kau lihat hambaku Isa, dia miskin, jauh daripada kamu. Bajuna ge Pak Nabi Isa mah tatamalan, cik orang Subang. Aya teu Pak jalma pamiskinna bajuna tatamalan. Gaya Pak nya. Paling goreng-gorengna ge di imah baju mah aya lah saosin we Pak nya. Bararutut oge, tapi jarang teh tatamalan. Nabi Isa mah kata tatamalan cenah Pak. Sampai tidak sempat naon menikah kalau alami sholat. Maka hujah orang miskin tidak beribadah kepada Allah dipatahkan lagi oleh Allah. Aya jelema gering, ditanya kolok kunaon anjeun sholat, gering Gusti abi teh. Gering naon? Bisul, buduk, burut, naon deui belek. Penyakit B bukan mah banyak budeg. Maka ku Allah didatangkeun saha Nabi Ayub alaihissalam. Tidakkah kau lihat Ayub hambaku? Dia walaupun uzurnya sangat parah tetapi Ayub tetap beribadah. Nabi Ayub Pak cenah awak lagi Ayub aduy saawak-awak Pak. Ya, bikinkan dagingnya seep Pak. Dihakanan ku naon ku bilatung. Itu dugikeun enggak bari salat teh coplok-coplokeun bilatungna teh. Ya. Kumaha geus salat dipasang gendit teu nya henteu atuh Pak pirakunya sareng bunuh diri. Kan aya aja keterangan gitu cenanya Nabi Ayub erek salat dicoplokkeun, geus salat sapaleunya henteu Pak. Eta penyakit ti Allah. Kan tidak boleh dalam Islam itu membunuh diri dengan penyakit di awak. Sampai kan badannya habis, dagingnya habis, nyesa tinggal hate jeung letah. Ketika si bilatung letah anu rek ngegel letah, geus rek ngegel letah, nu hiji deui rek ngegel hate, Nabi Ayub ngajerit ka Allah, ya Allah, tong digegel letah abdi meureun moal bisa zikir ka Gusti. Ya Allah, tong digegel letah abdi meureun abdi moal bisa eling ka Gusti. Maka surah Allah tincakeun suku anjeun, Ayub kana tani, ceret ditincakeun, muncrat cai Pak. Nabi Ayub mandi ahwatna lita kita dia eta bilatung ka mana anu hiji hibar pan kana leta ka luhur jadi naon jadi lebah cenah Pak lebah menjadi sumber madu sumber obat kemudian yang dari hati murag ka mana kana cai jadi naon jadi lentah oge jadi obat Pak pan aya nya terapi lintah Pak ya orang yang kena penyakit naon gitu diterapi pakai lintah bisa sembuh ternyata semua makhluk Allah itu ada manfaatnya Pak ya. Kembali lagi kepada dakwah Nabi yang kedua, fungsi dakwah Nabi itu yaitu memberikan kabar baik atau basyir dan memberikan ancaman atau nazir kepada masing-masing umatnya. Rasul mere ancaman kasaha ka jalma-jalma anu teu daek asup Islam, anu kafir, anu musyrik, anu munafik. Apa ancamannya? Yaitu neraka jahanam, murka Allah yang sangat dahsyat. Lalu kabar baik, kabar gembira bagi siapa? Bagi orang-orang yang menerima atau masuk Islam. Apa kabar baiknya? Akan mendapatkan rahmat Allah. Behdituna akan dimasukkan ke dalam surga. Dalam Al-Quran surat Al-Bayyinah Allah madau Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha. Ulaika hum syarrul bariyah. Innal ladzina sesungguhnya orang-orang yang kafaru mereka ingkar, kafir, menolak ajakan dakwah Nabi, menolak hidayah dari Allah. Maka apa? Innal ladzina kafaru min ahlil kitab dari ahli kitab, Nasrani, Yahudi ahli kitab. Terus wal musyrikin orang-orang musyrik, mereka fi nari jahannam khalidina fiha. Mereka akan ada dalam neraka jahanam kekal. Ulaika hum syarrul bariyah. Mereka itu seburuk-buruk makhluk, Pak. Ini seburuk-buruk makhluk. Walau geus dibere akal, dibere kitab, didatangkeun rasul, teu daek wae naon iman. Bahkan Yahudi lebih dahsyat lagi Pak, dorakana. Mereka membunuh para utusan-utusan Allah. Dalam sejarah bisa banyak Pak nabi-nabi yang dibunuh para nabi. Contoh seperti Nabi Zakaria. Nabi Zakaria Pak ngadawahan raja Nadoli merek ngawin anak terena Pak. Nah Nabi Zakaria lompat ka leuweung diudag ku tentara Pak asup kena tangkal. Dengan mujizatnya tangkal terbelah seret belah dua. Nabi Zakaria asup sup. Maka ku tentara kafir tangkalna diragaji Pak gosrek berbei darahna keluar begituan Kak pohonna tumbang Nabi Zakaria pun meninggal itu sebagian banyak tapi bagi orang yang beriman menerima dakwah Nabi insya Allah dia akan mendapatkan keselamatan dunia dan akhirat yang disebut Islam yang beren Pak Islam teh artinya selamat salam atau pasrah menerima ketentuan hukum-hukum dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak ieu sadayana jemaah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. 2 poin deui Pak, kurang singkat gede. Nu katilu, fungsi
substansi dakwah Nabi, yaitu menerjemahkan pesan-pesan ajaran Allah sehingga ajaran tersebut bisa menjadi rahmat bagi sekalian alam. Jadi Nabi itu sebagai penebar rahmat, penebar kasih sayang, penebar kebaikan. Nabi itu bukan teroris, bukan penebar kebencian sebagaimana yang dikatakan oleh orang-orang kafir. Nabi Muhammad itu wah digoreng Pak orang kafir makanya Nabi itu. Bahkan digambarkan di karikatur Pak, sebelah tangan kanan membawa pedang, tangan kiri membawa kitab. Jadi seolah-olah Islam itu disebarkan dengan kekerasan. Bukan. Islam itu ajaran yang rahmatan lil alamin. Penebar kasih sayang. Bapak Abi Barina cik aya teu umat Islam anu sok ngajajah negeri batur. Ayeuna teu aya. Cik aya nu ngabom Nagasaki jeung Hiroshima ku bom atom eta saha Pak? Amerika kan. Nya laras teu. Cik anu ngajajah Palestina saha? Yahudi katanya. Cik anu ngabantai umat Islam di Rohingya saha Pak? Raja Budanya Pak nya. Nauzubillah punten bisa rasis ieu. Cik anu ngabantai umat Islam di Afghanistan sampai sudah jutaan umat Islam. Tiba heula eta Pak ka ayeuna Afghanistan, Irak teu eureun-eureun perang. Pembantaian Suriah sampai ka ayeuna Pak. Saha eta nu ngadodomahkeunana? Itu udah jutaan Pak umat Islam. Acan mereka yang keluar dari negeri-negeri mereka Pak. Numpas kana laut jadi imigran teh karelap lautna Pak. Atana parahuna mana rawat Pak. Apakah mereka umat Islam yang membunuhi manusia? Bukan. Siapa yang membunuh 150 juta warga Indian di Amerika? Siapa yang membantai suku aborigin di Australia? Itu orang-orang barat Pak. Itu aja sejarah umat Islam. Ternyata Islam geus masuk perang. Islam perang bukan untuk menjajah. Tapi Islam satu menjaga kehormatan, ngabela diri Pak. Berat orang yang keur salat, datang misalkan orang kafir nyerang ka dieu, kurang cicing. Itu mata Rasul Bapak salat mau pedang ya. Satu itu, yang kedua untuk menyampaikan dakwah. Dina Islam perang teu meunang Pak. Awewe diperkosa teu meunang. Budak dipaehan teu meunang. Awewe dibunuh teu meunang. Kolot dibunuh teu meunang. Bahkan memotong pohon pun tidak boleh dalam Islam. Ngaruksak tatangkalan, ngaruksak bangunan. Ari ayeuna tingali agresi militer Amerika ka Irak, ya Allah, jutaan umat Islam Irak maot di bantai. Eta di Jepang bledog bom, anu maotna sakaligus 2 juta. Pak acan efek radiasi tina bom nuklirna eta. Jutaan Pak, banyak yang lahir bayi cacat gitu, Pak. Jadi itu siapa sih teroris itu? Siapa sih yang radikal itu? Islam tidak mengajarkan radikalisme. Islam bukan teroris. Islam itu penebar rahmat, penebar kasih sayang. Islam memuliakan manusia sebagaimana mestinya manusia. Subhanallah banyak. Terakhir, Rasul diutus ke Allah untuk menyempurnakan akhlak manusia dari akhlak yang buruk menjadi akhlak yang baik. Sehingga dalam sebuah hadis Rasul bersabda, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Aku diutus itu untuk menyempurnakan akhlak, Pak. Satu akhlak Pak hade-hadena. Kanjeng Nabi Pak. Itu ayat Pak. Boro-boro orang Islam, orang kafir pun mengakui kehebatan akhlak Rasulullah SAW. Ada seorang orientalis Yahudi Barat, namanya Michael Hart. Dia menulis buku yang berjudul The 100, The Leader of the World. 100 ranking 100 orang yang paling berpengaruh di dunia. Ini orang kafir Pak. Dia dengan jujur mengatakan, menuliskan bahwa Nabi Muhammad adalah satu-satunya orang di muka bumi ini yang berhasil dalam berjuangnya, dalam merubah dunia. The 100 ranking leader of the world. 100 urutan ranking orang yang paling berpengaruh dan paling berjasa di dunia. Dia menempatkan siapa Nabi Muhammad sebagai orang pertama. Itu orang kafir saja telah mengakui. Kemudian kurang banyak gitu. Mana ayatnya tadi? Ayatnya terus dibacakan musim kuring. Jadi Pak kieu Nabi mah boro-boro akhlak ka orang Islam deui nya, ka orang kafir pun berakhlak Nabi. Saya akan menutup kultum ini dengan sebuah cerita. Nabi Pak pernah ke masjid, ya. Subuh. Tiap subuh Nabi diciduhan ku orang Yahudi Pak. Makanya ciduh Arab teh apanya? Wak. Wah, berenang lama kot siga nama. Eta Nabi senyum we Pak diciduhan. Dua kali kesana ciduhan. Orang Yahudi seuri we Nabi teh. Isukna deui diciduhan deui. Kata Yahudi bagi ngamak Pak. Ciduhan dikumpul-kumpul bagi lobak wak. Cuprot. Lama kot Nabi ku ciduh. Nabi ngamak teh henteu. Jasmael we. Nabi ngalangkung deui pas subuh teh. Dua kali mana nu ciduhan teh? Teu aya Pak. Akhirnya apa yang terjadi kata Rasul? Kemana orang yang suka
meludahi saya. Cek tatangana, oh Yahudi eta mah keur gering Rasul. Maka Nabi segera pulang ke rumah, ngambil makanan, ku Nabi dilongok. Coba eta lamun ka Kang Haji dedenya, Kang Haji dede rek salat subuh ka masjid di Ciduhan tuh di hareup teh. Misalkan ku batur sing kira-kira kumaha Kang Haji. Apa anu ngajiduhan teh gering sigana Kang Haji makprekna aya naon nakrak balad beureunya 40 urang mah. Naon tah? Didurung ieu masa kalian suganya apa kurang gering. Tapi Nabi henteu dilongok ku Kangjeng Nabi mah. Tok siapa? Tok assalamualaikum. Cek si Yahudi, siapa itu di luar? Aku Muhammad. Muhammad mana? Langganan ente yang bisa disiduhan. Cek Yahudi dasar goreng hate, sia mangajak gelut ka aing gering ngontrol rajin wanita. Tuh goreng hatenya. Cek Nabi abdi lain bade balas dendam, abdi bade ngalongok sarira. Ya. Maka eta Yahudi hatinya tersentuh. Cek kata Yahudi, Muhammad benar-benar akhlakmu sungguh mulia. Babaturan saya bangsa Yahudi wae nu lain can datang ngalongok. Ai anjeun ngalongok bari mau ada hareun. Jabening dengan budi yang sangat baik. Nyatakan Muhammad, saksikan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asup Islam kata Yahudi. Subhanallah, kuna ku akhlak anu hade. Makanya di Quran diabadikeun akhlak Rasulullah mah. Bujung-bujung orang kafir Allah ge muji ka akhlak Rasulullah mah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Gitu banyak. Jadi kalau bersangkutan dengan jiwa Rasul dihina, Rasul tidak ngelawan. Tapi kalau Islam, kehormatan kaum muslimin yang dihina, maka Rasul dan tentara kaum muslimin siap membelanya. Begitu Pak, itu saja yang bisa saya sampaikan. Mohon maaf korupsinya sudah terlalu panjang 10 menit. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita tutup dengan doa. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa karimina wa zuhrina wa lana Muhammad wa sallim wa rahmatullahi wa barakatuh rasulillahi ajmain. Alhamdulillah alamin hamdan syakirin ya rabbana lakal hamdu kama yang bagi menjalani wajhikal karim wa sallallahu alaihi. Allahumma lakal hamdu wa lakal musyraka wa antal mustan wa la haula wa la quwwata illa billahi al-azim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbayana shaghara wa jami'al muslimina wa muslimat wal mu'minina wa mu'minat ala yamin wa la rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.